Wilujeng Sumping di channel Tilu Sadulur Official. Tilu Sadulur Official, kalayan reus baris midangkeun dongeng Sunda. Miang ka Jogja hijrah. Naskah karya Watatang, penata musik sareng sutradara Cecep Dani Hidayat, teknik sareng mentase ku Bah Oyo Wihara, juru dongeng Haji Triansyah. Untuk itu, atas perjanjian Renville yang ditandatangani di kapal Amerika Serikat Desember 1947 dan dilaksanakan pada 1948 tertanggal 17 Januari. Pengumuman ini disampaikan Radio Revolusi oleh Panglima Besar Letnan Jenderal Sudirman. Tong hilap like, subscribe, sareng aktifkan tombol notifikasina. Diantos kritik, saran, sareng silaturahmina di kolom komentar. Hurip Sunda. Sunda, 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 Sunda. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mitra kaum dangu, alhamdulillah. Tepang dangu deui sareng Kang Aji dina acara dongeng Sunda. Nukapi hatur di Tilu Sadulur Official. Saban wayah kieuna nyaeta saban saminggon tilu kali, saban malam Senin, saban malam Kemis, saban malam Sabtu. Kangge nyarengan para warga sadayana anu parantos ngalaksanakeun aktivitas dina siangna. Mudah-mudahan hancak anu katunda dina siang ayeuna tiasa dilajengkeun dinten enjing dina kaayaan badan urang sehat walafiat. Eta nu dipiharep sim kuring. Palawargi nuju ngantos-ngantos cerita Sunda dina jajar carios miang ka Jogja hijrah. Catatan tina buku hijrahna pasukan Siliwangi episode anu kadua dina seri anu ka 40. Dinten ayeuna sumangga urang teraskeun. Kumaha jucungna ieu carios salajengna sareng kumaha leunjerna ieu carios salajengna. Hanca nu katunda. Waktos dan kamari. Upami telepat mah parantos dugi ka kop kana cimplung kana huik jeung kana ongol-ongol. Jigana teh teu manggih nu kitu sapoe teh jigana teh bakal parnas tiri hek iban. Minta dewek minta. Nya kan nyuwe nya. Tapi urut panginggilan kuring. Si dibapuk saku aing geura. Tah, tarantos dugi ka dinya nya palawargi nya hanca nu katuna teh mangga. Urang sami-sami lajengkeun di wae padaran dongeng Sunda miang ka Jogja hijrah. Cita tantina buku hijrahna pasukan Siliwangi episode kadua dina seri anu ka 40 dinten ayeuna. Wilujeng ngadangukeun miang ka Jogja hijrah. Hurip Sunda, Sunda. Waluya Sunda. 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 Tapi urut panginggilan kuring jauh. Cek. Si Iban dan Mbak Farida. Ya, gua belum siapa aku aing ngadahakan urut panggilan mana dulu. Cek, Ki Asnari. Karek dia balem. Bibir Ki Asnari tanya Rita. Ujug-ujug. Peluk Farida teh. Ganyo anuker di dahar ku si Iban teh Harita. Ujug-ujug.
aya di napalawah bibir manehna pisan goblok sidiban urang ajar sia naon geuning ye yeuh geuning jalengiteun jan mah dongeun aya nu boga dosana kalakah seserian dina waktu harita sing horeng teh kilu dira nu boga dosana teh teh kilu dira geuni akang dewek teu tah eta deuleu tah urut panggilan teh deuleu kan tidak yu ye bahan kudu anyar eta bikeun ka si Asnari deuleu ah akang mah kabina-bina teuing ka kuring ge kang cik si Asnari dina waktu harita anu satuluyna mah si Asnari ge hayang atuh da ganyol jeung ongol-ongol teh tuluy nyampeurkeun ka si Iban akhirna mah bareng ngaropi di dinya babonan teu pilueun oge nyeta si Hawuk oge harita teh langsung nuturkeun uing hayang atuh dot cik si Hawuk masana jauh tuluy ngadeukeutan wah montong si Daeng mah deuleu lah jeung hayang sagala karooh teuing hirup teh atuh ikeun bada hakna urang di dagis di jatah ku Neng Lasmi ge ceuk si Hawuk ulah awak kitu euy ada di Hawuk mah pantas dihawakan lah goblok sia ceuk si Hawuk dina waktu harita ya bener euy sing pamanor ya sia aing mah dewa pamanor oge da bubuh Hanif rencana aing mah atawa ngeh kamatur mun aya rejeki langsung dibagikeun ka si lain ngapan cek si Hawuk dina cek apunten cek si Iban dina waktu harita aeh geningan eta teh kalah ngarope kitu cek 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 kuring hayang ngeluan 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 cek nu anyar datang nyampek rek ngeluan mah tuh ulah make jeung cek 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 ngeluan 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 naonan kitu teh dulu garta geun bae atuh da geus kabiasaanana kawas kieu kuring mah Ciki Karta. Gek diuki Karta teh harita teh pagigir-gigir jeung Ki Asnari. Geser beh di tuan saeutik. Kuring yeuh. Ah ulah kitu, gaduh rek ngageser ngan ulah make jeung kudu ngorowokan sagala. Ceuk. Ki Karta. Naon mau naon teh teh? Ieu teh pangabug mah eta papa. Ieu teh pangabug rengit. Ieu teh pangabug rengit. Ceuk Ki Karta deui. Yah. Pangabug rengit. Saha rengitna? Ya Asnari. Aduh, goblok jelema teh. Ngahirna mah calebak harita teh dalahar. Ongol-ongol. Uy boleh. Ganyol. Jeung nangka. Sareng sieuna dalahar harita teh langsung. Arasup ka imah. Pikeun mino ku sangu. Daing ngadahar ka daharana anu disayagikeun di luar minangka. Panyaneutna mah. Geus beak dahareuna mah. Ayeuna mah kari sanguna. Satuluyna mah dina waktu harita teh langsung pada-pada talahar bangun anu nikmatna keur lauk emas dipapai mimiti anu digoreng tepikeun ka anu dibumbuan karedokna can lotek asakna didahar pada beureum liwet samel jeung sajabana mah geus teu kudu dicaturkeun deui da puguh itu ieu ge pada hayang atuh kana nu kitu mah nu satuluyna dina waktu harita teh lekasan nu dalahar teh tuluy kararindit balik ka imahna sewang-sewangan Kias narima buku teu tetep di dinya mah nage asa era upama henteu beberes teh kita langsung ngiluman tuan sok sanajan Kias Nari teh boga cuan nyeta nyeem tapi ari cicing di nyeem mah asa era deui jeung katamah-tamah mah nage ngilu nyeta ngilu digawe jeung Mang Bohim di imahna rukanda teh
upamanya kakurangan mah nyarita we atuh Bu. I bisi hayang meuli naon mah kitu tah. Ceuk Ning Tias. Ah, acan ke ayu sayang mah nyarita biasa ge aya minta rokok sok nyarita ka Nyai. Enggak tuh. Ceuk Ning Tias. Kumaha ari ujang-jang geus. Rada ngurangan ka nyeri teh. Nya lumayan we Ki. Ayeuna mah bisa riuk ye kuring teh. Ceuk Kiprana. Bari cacamuilan harita teh ngadaharan hui boled. Da puguh manehna mah diheulakeun tadi ngadahar sanguna. Can warung keneh rada. Tahu hui boled masih kena dihanca. Ceuk Martobi. Acan. Biasa we ieu mah mayu udang gering. Kayaknya bener udang gering mah kudu kitu atuh. Ulah diga si habuk udang gering malam takbiran ngajailan batur. Angeus ya. Ingat-ingat lah eta wae dot ah. Mun ingat-ingat eta wae rek ceurik ye kuring mah moal make jeung kudu dingkekeun deui lah. Kuring teh rek asik heula dah rek ngalongo kuburanna guru Ki. Ceuk si habuk harita teh kupulih. Ya bebejan dong gak dewek, dewek mali dunungan si lain, bebeja ka Ki Prana, ka Neng Lasmi. Iya naon gitu Ki. Iya si habuk, saur nanti hoyong muli hula sih. Muhun mang teh hoyong wangsu hula, ya teh hoyong. Ya sawe nyekar sekalian nyungken dihapunten gitu kasepuh. Cek si habuk. Mangga, bade wangsul mana iraha gitu. Oh bade, apunten, lepat abdi. Cek si, kita cek Nyi Lasmi harita teh malikan cerita anak-anak. Bade, mulih memangga, nairaha gitu. Jika nama ayu nawe neng, supados biasa menokel lah di ditu sugane masih kena ya sepuh anu nampi. Cek si habuk. Mangga, ya atuh sekedap antosannya. Nyi Lasmi harita langsung asup ka kamarna. Tuluy nyokot duit dina tempat para ge nyimpen duit. Dan haja harita teh wasa keur meuhna saacan nyarukan saacan indit di medan perang di bejaan. Tah di dieu nyimpen duit teh upama rek ngabadegakeun ngabadegakeun ka saha hampe kumaha Nyai cenah kitu pokokanana teh. Harita teh geus loba nu kapake da puguh kias nari geus lila digawe di dinya piraku wae teu dibayar wae mah da moal mungkin unggal bulan tuluy wae di suguhan uwi jeung kalapa kudu dibawaan balik ka imah nya mah da puguh kias nari ge boga kahayang meureun jeung batur-baturna ya mangga bade ngiring wae ka Ki Habuk yeuh bade karencanan Ki Martobi nya mangga jeung Ning Tias anu harita nyaksian urunyung harita teh Lasmi ngurunyung ti kamarna gek diuk harita bari milang duit kupingan teh Ki Tobi bade ngiring deh muhun bade barengan ieu we Ki Habuk atuh da karunya atuh da ai teh barengan mah cek Ki Martobi ai geunari deh ngilu dah geuning mah di dieu we lah di dieu we mun erek teh kuring mah erek sorangan kitu na geuda kuring ngumboga dosa da ngojong-ngojong ka Ki Habuk geus dot da eta mah nunggeus mah geus kuring geuda geus ngampura da jeung deui kuring nu salah di kakah daek miluan kana nu kararitu ceuk Ki Habuk tapi inget keun henteu teh kana bagwagan heuh kana nu kararitu teh inget keun henteu kana nya kana perkara sapertina bagwagan ibadah kitu bagwagan maca Quran. Apaan kuring jadi wara alip-alipan teh ku Si Habuk. Ceuk Ki Asnari mang nempang mang ngajawabkeun. Geuningan hebat atuh kitu mah padahal ngabegal tos sakitu lamina nya. Nya kitu we dikersakeunana meureunan da kuring teh meureunan ulah lila-lila ya, ngabegal meureun jadi we. Kuring teh
nya dikersakeun kudu balik deh ka jalan bener kitu. Nyari kerja hawuk mah nya syukur alhamdulillah wuk. Ayo dewek mah pan kudu ngalaman heula nyaeta seserian dina kasangsaraan batur deuleuh salilana teh. Umur teh satengahna dipake kalah dipake kana rucah awun tah deuleuh. Jeuk asna riah geus dot. Nu penting mah ayeuna we jeung ka hareup. Susuganan urang ulah kitu deui kitu. Cih, hawuk nyawab tarita. Oh gacu pama kitu mah. Sugan we aya dina ginulur karahayuan ginanjar ka hileujeungan. Salam ka sareal aya di ditu nya. Dina waktu harita si hawuk sasalaman ka nu aya di dinya, dituturkeun ku Ki Maratobi. Di barengan ku kami nya. Ceuk si Amro. Nah teu kaweuratan kitu Amro. Ah henteu cenah naon. Ya atuh, kami deui bekalna. Ah. Kedah nyimas. Nah kami jadi gaji satu ku kisar bini teh. Saya bade. Ami tu aja. Bade mios. Ceuk. Di Amro dina waktu harita. Eh, mending nyeluna. Geus jadi ompatan. Mih hini nitu aya si ku si wulu-wulu gelaga kencana. Mau ngamuk gajah kidot. Nah, Aisyah bu krek ini tuh aja masih kena sesempat nggak nyebut kidot ya aing mah doh. Cek ya senari. Mau ngamuk gajah naon cenah teh? Gajah kidot cenah. Gajah meta berendelin gajah kidot. Ah, bina-bina teuing ceprana. Ngarita keur cecamulan ngadaran hui teh eureun heula. Ngadar huina. Satuluyna beberapa harita teh nu opatan mania ngajug-jug ka Tasik deuk ka kuburan anak Ki Alkasam jeung ka kuburan indung bapana si Hawuk Ki Maratobi Ki Amrol Ki Iban jeung si Hawuk harita teh pada-pada di anterkeun ka sisi lembur ku urang lembur di bahanan sakumangis teh nu mahanan kalapa nu mahanan beas jeung sajabana pajarkeun teh bisi di ditu masih keneh anu neruskeun. Masih sesarengan sareng pindangan dongeng Sunda miang ka Jogja hijrah. Puguh lumampah na dibarenganku ngobrol. Jadi jatur lila di jalana jauh hamu burung cunduk anggang hamu burung datang teh. Maranehna tapi ka sisi lemur. Harita teh nyaeta ka lemur Taraju. Nyaeta lemur matuh bajar karang pamidangan guru na jeung indung bapa si Hawu. Ngan da puguh edas. Aya sabara urang anu masih keneh ingat ka si Hawu. Jeung aya oge nu ngamusuh deui. Aya sakulna urang lembur Taraju mah aya nu ngamusuh ka si Hawuk tapi sagedengeun lembur eta mah aya nu ngamusuh. Nyaeta kaya-kaya ning baladna si Iing. Iing Jayon jeung si Aen. Iing Jayon jeung si Aen memang tiba heula ge nyatru pisan ka si Hawuk teh basa keur di kobong keneh oge. Mata keluar nanti kobong teh jadi unggah adat bener-bener eta mah. Si Hawuk memang kungsi ngalaman jahat tapi balik deui karena jalan bebeneran. Ari ieu bertibatan kapok kalah ka beuki gawok ngalakukeun kejahatanna nanti. Pada anu ngebocorkeun Rusia
yen guru na henteu sebab ka Jepang teh manehna pisan. Tah, aya si goblok ka dieu tah. Ingat kana teh siapa ngeta tah? Si teh. Eta si Habu. Mawa batur tu ninganan. Kurang ajar tah budak teh. Nyanggeus we. Dewek we jeung si lain aya nu nyerang ka manehna mah lah. Susubanan we dulu masih keneh mampu ya ilmu teh. Cek iingin waktu harita. Ah, benar, udah kudu kitu euy. Ulah kabeh maju, meh aya cadangan leuleu. Cek si Ain. Cung harita teh 2 jam mah harita laluncatan mapagana datangna si Hawu. Renja. Cek si Ain. Pangih deui jeung aing euy. Sageur lur. Cuk, cumrun dit. Tonyok satarikna. Palebah tak kenca na si Habu. Aduh, goblok sia. Cuk si Habu. Sidik-sidik oi. Pas akar ngorapan si lain teh. Kung si ribut yang dewek dulu. Pas akar marabut kenyinila teh ya. Anak nakia kasam kalah kabenang ku si lain kapan. Ayo sia, rek ribut majeng aing. Ayo nak sabmodar na aing mah. Cuk si Iing. Nah, samodarna bener lah. Soksana jalan siling opatan dewek duaan. Dah, mau di tarajian ku aing lah. Di uyub kabeh gertih nasya. Cep, si Ain. Baru langsung aing ngabagi diri. Si Ain beh kenca, si Iing beh katuhu. Pada-pada siap ikan nyerang. Tuh, dati bahula duges ngamusuh hati ya. Ente bisa di singkahan doi. Keributan teh. Kurunyung harita teh aya anu bareres nyadap nyeta Amas jeung Utai. Ingeuteun ka si Hawu. Geuning Kang Hawu. Ge naon eta ki aen ki ing na make jeung ngajak ribut ka Kang Hawu kita. Dah. Ngajadau gue siya keyap apu mah dulu. Upama si laing. Tuh hayang urusan jeng dewek, guys. Mantong. Cik iing gino waktu harita. Dari popolot. Ke. Nah, tepuku-puku biasanya gak tarak itu. King, teh. Gini ngasih si laing bapak tanya. Lama udah bapak tanya, berarti ngajak ribut ke dewek. Cik iing. Ya bener ngajak ribut ke si Kang Iing jeng ke dewek dulu. Sok lah. Sok, sana jangan balas si Hawu kloba. Muhammad ke yang di aracian ku aing sok sana jangan siya tengih gul jangkung padage. Cep. Si Ain. Kasih dato ing geningan ki itu geningan kalah nang tangka urang yo. Urang ajar deh. Cep. Si Amrong ini nyerita. Lah siya juga jawara mana yo. Releng gitu lo. Sok bijilkeun sok sana dan si jawara tikulo no geng ngasihun. Hai hai baraya. Lah gitu dia. Ujub dir jeng takabut ya. Eta teh teu meunang dulu ku agama. Montong mawa agama ada ribut mah sia. Pek ribut mah dulu. Harita strong si Ain harita langsung maju. Urup anu kencana ngadius dina gerakan kira dodot. Rek ngacak-ngacak irungna si Amro. Pilengak si Amro harita ngalengak. Berap musuh dengan ukur ditepaku dengan katuhunan memang badag jeng rubak. Ya. Goblok sia. Tapi. Cek. Cain. Dengan baraya. Coba dengan ujub dan dengan kalah gitu. Apakah. Kebenangan oi. Ayo maju doi dulu. Muhammad ke jeng kudum. Mundur. Goblok. Cek. Si Amro kebohongan. Kepungguh bang rag maneh nangis cerita teh. Si Ain nangis ngajurelat katu kangen maneh. Uli bobokong nali tajong. Ini cukup kusak itu. Orang kencana yang katuhu na si Ain. Tas kita langsung ngahumbat tindak gerakan tumpul. Aduh anjing. Harita si Ain gak bisa di. Nyata si Amro gak bisa di kukumah. Kebruk. Harita teh langsung nangkuban. Ngabubrag na nyunghit. Wir na kada wil jadi ingat tuh da pengunjung hit kada tanah garing. Hmm.
Lembah tonggong ngedijejek kereta teku si angin. Tapi iban tapi saya ngantep gitu wae. Sabab baturna harita ate disiksa. Setan, setan. Betinyu imut ten ganjeng-ganjeng ngene ha. Ah, gandeng suing sia dibebekeun ku aing bibir teh sok sia. Hok, geus sabal kene ta. Hok, jeung dewek gelut manusia dulu. Iya. Cek si iban harita teh langsung ngahumbatkeun jurus cong jolong notong. Anu temis teh langsung ngejebron kana palebah tonggong nasi angin. Aduh. Si angin makin rek ceuri. Ah, kayap apu mah ngejedog dulu. Iing bari harita teh langsung ngana maju. Oh, geus ku dewek dulu. Ulah kitu atuh Kang. Da kuring ge can ngababatang dulu kan si Akang sapaehna. Ah, dulu kabeudangan wae si laing mah lila-lila si laing anu modar dulu. Iing harita teh langsung ngeunakeun gelap ngampar lawara naker. Tujuh jurus anu paruntuy teh harita rek ngabejadkeun dadana si Iban. Tapi dina waktu harita kimarta binte cicing kep-kep leungeunna si Iing ditewak. Goblok, sieuleuh kumaha aing ngajurus? Ah, ngajurus setan sia. Dicik sia mah. Sia mah opatan. Abi geuning nangtang-nang Kang sia. Pepedeng kreng dulu. Abong urang lemburna sia. Naon sok sia? Aing ngeboga bedog sia mangan sama kungkul jeung gula. Goblok sia teh. Dewe ge boga bedog mah heul bedog ge ti batur deuleu. Boga deuleu pandai. Ah. Sakuat-kuat nge pandai urang dieu deuleu. Setan deh. Make jeung kudu ribut sagala sia. Musuhan memusuhan we. Upama si lain boga unek-unek kaki hawuk. Badamikeun kalawan salse. Pake secara kakulawargaan. Ulah make jeung kudu ribut dieu sia ngahalangan pejalanan anu rek nyekar. Nyekar ka guruna dulu. Ih, ay, sia. Buka bina-bina teuing. Nah, nungki cuma ngeis dong di abanan lah. Di Tommy, kodaran sih kalian. Kekeban, lah maka yang di kodaran wae da boga hukum negara teh. Yoksana jan mardika can 100%. Anger we dulu. Bisa jadi urang ke kapangih kualana dulu pan Jawa Barat mah di kawasa kualana ayeuna teh. Cuk. Di Martobi. Masih keneh bisa mikir da bubuhan kolot loba luangna jeung Ki Martobi masuk asak jejeuhan deui. Kumaha atuh dot cik? Rengsekeun yeuh. Oh sok lah kana mah. Juga si laing mah da geus apal daerah dieu. Engan jalan sejen. Susuganan si laing bisa tapi kan itu upama seug sareupna dewek teh datang deui ka ditu berarti dewek paeh ku Belanda atau paeh ku jalma yeun duaan. Dewek rido ikhlas ngabelaan si laing. Bab si laing tiba heula babarengan jeung dewek. Lamun ieu jalma ngamusuhan ka si laing, dewek anu siap ngalawananana. Wajar we leuburan jodona nyinila teh ka si laing hawuk. Ayeuna masih kada dimasalahkeun ku ieu jalma deui jeung pasualan anu sakieu ruwetna. Geus puguh nagara teh keruwet. Cep, Ki Martobi beak ka nyarekan. Lain mah teu tari bahanda puguh. Manehna can eleh. Sakilat harita teh langsung ngahumatkeun sukurna dina gerakan papas galeng. Cetru, kana pisan kana tuurna Ki Martobi. Goblong. Sia. Ki Martobi harita teh budah amarahna. Eta amarahna budal. Nafsu geus salaput hulu atuh. Bulu-bulu harita langsung gunakeun jurus tenggelan ujungan anu siap ngabujrat bajredkeun kana sirah musuh. Lengak harita si angin ngalengak leuwih mapag maksudna madeg nakis teh. Hiu jebron tulang-tulang tina ramu-ramu harita tingkrekek ciga nama aing dipotong aing potong ti jero. Yeuk si angin anu nyarada pahar teh geu nyalaksian. Manehna lain bung iluman tuan ka nya lain bung iluman tuan da. Rek taun ari teh nyaho pasualanana mah. Make jeung kudu pipilueun. Ningge cicing bae.
anu akhirnya manunya radap teh harita langsung cing leleos arin di teh tempat nuluykeun lampahna deuk balik ka imah. Masih sesarengan sareng pindangan dongeng Sunda miang ka Jogja hijrah. Balik ka imah nyaeta rek ngahaneutkeun lahang anu geus meunang nyadap teh ya deuk dipake pikeun ngabagiakeun tamu-tamu dina poe isuk anu deuk marasan gula kamaranehna rada oge kasigeung ku omonganna Ki Martobi tadi yen urang dinya mah cenah teu bisa nanaon ngan ukur bisa nyieun gula jeung nyadiakeun sama kungkul tapi dipikir deui deuk naon make jeung jadi ribut. Daki Martobi kitu teh lain kamaranehna meureunan deka si Aen jeung Ka Iing. Kalakeun teuing dina waktu harita teh ku liat-liatna. Ki Martobi sok sarajan dihurup ku duaanya da ku Iing jeung ku Aen teh masih keneh teu bisa dirubuhkeun. Da puguh jauh atuh pangabisana ge. Aya beureun kana 10 tikeuleun dina luhur nyata di saluhureun Ki Aen jeung Ki Iing. Ting harita teh beuteuk lalumpatan. Dituturkeun ku batur-batur daan tadinya rarumput teh. Kocapkeun si Habu. Anu harita ditah ini teh bener we manehna yang nganjalan sejen. Jadi catur lila di jalan harita teh langsung tepi ka kuburan inung bapa jeung guruna. Berak si Habu harita teh diuk. Canggeusna bebersih heula tadi di balongna Haji Empit. Rui sila meneko ngaluarkeun taswe jeung meuleum menyana. Paduk menyante harita hurung seungit ka mana nyaeta seungitna kuatkeun ka minuhan eta tempat ngan lila-lila da puguh kalateuing ku loba jiga na sihabuk teh nyeungeut menyante kuatkeun ka mulak bau nu tadi da ngadaringding seungit teh da puguh tadi mah dicampur ku dupa anu dijieun tina candana teh ada beak di hidupanna teh lila-lila ngan menyanwung ku jadi we mulak anu lila nu nyesana mah. Si Hawu geus teu kuat di ngampeuh cimatana. Rucut cimatana bararijih. Sagrup ceurik dina waktu harita bari nyang hareupan kuburan guru. Kuburan indungna jeung kuburan bapana da puguh tilu ngajalajar. Ma, raka ujang teh mah. Guru, apunten kana kalepatan abdi Ki Guru. Si Hawu harita teh setengah sadar, setengah henteu. Asa ngimpi jeung asa henteu teh sanyana. Dina pikiran mah jiga anu nyarita, ngawaweleh ka manehna nya eta. Mimitina mah bapana heula mangengkar, ngawaweleh ka si Hawuk teh. Dasar budak goblok. Atah waras sia mah. Jiga nu teu diwaras sia hirup teh. Di pasantrenkeun sakitu taun ku aing dititipkeun ka kiai. Dewek geus modar mah kiai geus mulang ka jatina mah indung silaing geus paeh mah. Sia teh kalaka. Pindah pileumpangan budak goblok. Dasar budak teu beunang dicarek. Bangkal waras sia mah hirup teh. Hayang deuleuh aing mah. Didatang budak itu. Ceuk sora indungna anu mungkas caritaan dina waktu harita. Adenge sora guruna ngan teu weleh guruna mah henteu jauh tina rasa nyaah kasih Hawuk teh. Sok sanajan lakuna kitu. Tapi da puguh eta mah ngan bayangan si Hawuk kungkul.
da upama sek di nyataan mah buan naon teh bawa teuing nu kitu di bisa dibawa nyarita. Yang saya bener nama bapak teh terido sia kiduan teh dulu tapi dia adalah di kumah segala rupa oge kudu pinuh ku pengalaman meureunan hirup teh ngeureun dibuktikeun ku si laing kalaman jen babadog rarampok main madon adon resep kawewe juga dengan syasar hukumna. Tapi sugemana teh si aing bisa babalik dipikir. Wah, moal dicuplah kana kamurida tina kamuridan. Ngan kade. Popotongan anjeun pasti bakal loba anu mikah hayang. Hayeuh eta. Aduana bakal loba pangrobeda ka anjeun. Sayangkan anjun balik teui ka jalan anu sasar. Nu katiluna. Pek. Mangpaatkeun umur anu masih keneh. Nyesa. Da punggu hirup teh katungkulkeun ku pati. Anggur mah ayeuna omean keur kahareupeun. Sugan aya bekal sampeureuneun, sampeuraneun keur di akhirat. Itu pokokanana Ki Al-Qasam dina pikiranna si Hau beuki we jauh cimantana si Hau teh da puguh inget kana jadi guru uleuy mah neng ngadoa sabisa-bisa Ki Guru moga-moga Ki Guru cengit iman Islamna Allahumma ilahu warham Afihi wafwanhu Fakrim menyulahu Fawashimana khalafu Ya Karim Ya Allah Hapus dan nusa abdi Ngayanatan ke ibu rama abdi Ke guru abdi Ya Allah Hapus dan abdi Ma Rengse si hawuk Noto harita nyekar ka indung bapak katut ka guru na cung nangtung tapi awak teh asa ramboh poi leuleus da puguh ka cidari puhuna nungguan sabaraha lila perujung harita teh Ki Amrol Ki Iban jeung Ki Martobi tapi ka eta tempat kumaha euy geus geus ki nuhun we dibantuan ni kuring mantapna teh kita tadi dewek hayang ngilu marengan oge okay, weh. Ayo ahayna mah urang ka imahna tua kampung Jaki weh. Da tadi dewek teh geus di ditu ek weh rek ngilu leureuh mah cenah. Nya ayo ah. Ieu teh bra opatanana mah riang ngajug-jug ka imah tua kampung Jaki. Satepina di imah tua kampung Jaki dibagiakeun ku pribumi sakumaha mistina. Yang hauk mangga-mangga kalabot mangga-mangga nuhun ditepangkeun deui sareng mang yeuh yang hauk teh kapungkur mah kita teh baru leuwih biratung dulang kita bi eta teh babarengana teh kitu we da kapungkur mah sareng Ki Ilham eta teh mung Ki Ilham mah kasamut basa nuju ngaromusa di pangalengan eta teh Thank you.
kilham teh saha punana kilham teh ai ki habu ka dieu teh sok engon ka punana we kuring teh ai tuanggarwa ka mana cik si habu milunanya tuanggarwa teh nyet pun bojo teh parantos teh aya parantos ngantunkeun sa tahun santos kemerdekaan oge teh tahun 4 pas tahun 4 genep ngantunkeunana teh uka benerna teh pas we 17 Agustus 1840 genep ngantunkeunana teh kitu eta teh kajantenan nana mah berarti parantos 2 tahun penginten sareng ayeuna mah muhun 2 tahun langkung ayeuna di mana itu Ki Hawuk teh ayeuna mah di Bumina Sudrajat kekeke asal kantos ngumpin Sudrajat teh eta mah tentara pasukan Siliwangi anu nuju hijrah. Syukur atuh kitu Ki Hawuk nya kita be kitu leres depan sareng-sareng sim kuring da ngabala di sareng sim kuring sareng Ki Andong teh upami selira masih kan hemut mah mohon-mohon Ki Andong eta emut Ki Andong mah na kumaha ayeuna Ki Andong teh ayeuna parantos babalik pikir sasarengan sareng sim kuring babalik pikir teh sasarengan waktos nguping Ki Sabri Perlaya teh ya nyaeta waktos sasarengan nyerang kawalana anu waktos Ki Sabri kapungkur Perlaya Ki Sabri lurah mana eta teh lurah leuwih kidang arena lurah anak pusat acan aya lurah nama itu kampungna saha ayeuna tua kampung Ukri ayeuna mah dan kapungkur mamang Gopar parantos aya apan aya ngantunkeun ke Gopar mana ke nah teh ngantunkeun ngungsi mun duka ka mana ngungsina ke Abdul Gofar Sanusi sanes ke naat terang ceuki Hawuk terang da Ki Gofar mah tos bumen-bumen di dieu teh saparantos ngungsi waktos jaman Jepang teh itu eta teh nya sapiri umpi we di dieu eta teh nya kukuring di damalkeun da karunya atuh da kawitna waktos ka dieu teh ripuhun ka cida upami salit mah putrana ieu mah rewe ka cida kapan dugikeun ka dalapana putrana teh moga cadayana deui palitukna jalu wungkul jeung si Amro geus jadi leres ki leres jalu wungkul mangga atuh da teu ayeuna naon di dieu mah da gula teh gula we sareng cai ieu teh kami lumayan ari cau mah di yeukeun kitu mah disebut tah da ieu mentambihna we da nu diutamikeun mah gula teh ya nyang ngiring rarebe di dieu sawengi atawa nepi dua wengi mah mangga beluikeun ka salamina ge mangga ngaraos sono sareng asa emut kana jadi anak ieu teh da atuh saha anu teu sedih bapa dikantunkeun ku putra atau ceuk dua kampung nya gancangna carita dina waktu harita teh di catur lilaana di eta lembur teh di catur kumaha nepunganna nyinila nganu akhirna nyinila teh bisa kabawa ka lembur dina kaayaan geus disalametkeun di lembur eta nyata mun ceuk ayeuna marujuk beureun palawarge nya balikan deui Ki Hawuk jeung Kinila teh sik sesarengan sareng pindangan dongeng Sunda miang ka Jogja hijrah.
bari kalembur ki hawuk bari jeung babawaan heuh bawa nyenta mawa pamahjikan. Satepi da deuleuwi kidang dibagiakeun ku urang lembur bari jeung suka bungah ki hawuk balik deui. Dina balikna teh ki hawuk teh rebo ku babawaan di bahanan ku tua kampung Jaki da puguh tua kampung Jaki mah jalma aya. Tamah-tamah deui. Jiga nanti ayah nanti ti jaman beh ditumula. Udah itu mah jiga turun dan jelma jegut buat pokona mah. Dan udah dibawa nage sagala dibahan ken duit. Buatkan ke ayah kana tiu rajut na. Ting sabaraha esina. Karena jelas wacana ngiring reus kadu pangantenan. Nyata malikan dei lembaran anyar. Malikan dei mangsa-mangsa lawas. Anu bakal di ganti ku mangsa-mangsa. Anu bakal datang. Ya mudah-mudahan sing hade salawasna itu pokpokanana ki tua kampung Jaki ki Martobi ki Ban jeung ki Amro gitu tuna tina babawaan manehna geus bahanan duit sarua di bahanan gula samak di bahanan aya kayaning walu tempe tahu aya kayaning pecai sosis engkol ah jeung rea-rea deui. Beas banggis teu dicatur harita teh da balikna ka inya ge tepikeun ka nyilu kana truk anu sok dibawa ka kontrak teh sagala barang tepi ka imahna kirukana anu dicicingan ku Lasmi jeung Ning Tias katut prana kada gabeakeun ku Ki Jaelan ku Kirona da puguh Kirona teh keur ngarobrol di dinya. Eh, geningan ki. Abuk aluh, geningan bojo na gerancunit ki. Bente gawar-garwa na gerancunit ki. Itu suganti ente ki itu. Nepang ke nyai. Ternohon. Inilah pondoknya gok. Udah pengguh capek keneh merun. Dia kereta terdiup. Saya atau di luhur ce. Nggak cekap di dia. Arudang abit. Arudang. Cek. Inilah. Bawaan mah itu teh langsung diasupkeun ku prana ka jero kamar ngahaja tempat lagi dipernahkeun harita teh ngilubungah kana pangantenan cenah da di bejaan pas keur ki hawuk di sisi lembur keneh oge ku ki oma nurut jaro di panimbang. Ada pangkat nama juga Jaro Wahab ngari Kioman mah henteu lila jadi Jaro nate ngan ukur jadi mun cek aja mana nama PLT kitu pala wargi pelaksana tugas mun cek mana ayeuna mah ngan ukur 3 bulan jadi Jaro nate tepati lila teuing kumaha di ditu teh da usum naon eta di ditu mah usum gula wae mang ceuk nyini lah usum kidot bareng nyedot nah isi lain geus balikan deui jeung pamajikan ge anger we cikidot. Ada sugan teh di lembur wungkul da di kampung ku ge mang sok kitu eta mah. Cek nyini lah. Ayeuna mah bisa nyarita sanggeus nanginum teh. Nya bisa nyarita panjang kitu sanggeus nanginum teh. Oh kitu eta teh nyai. Sugan teh di dieu wungkul. Aduh kawin-abina teuing si laing teh aduh. Dot, tu geuningan estri ge pipilueun. Nah, ade jadi kabawakeun heuh. Halus berarti Nepal lo. Mencong dicepakkan. Cinda geluh dan dicepakkan mah. Siksi Iban. Ah cicing siksi Iban. Orang dahar gara ngapoy. Tegara siata mah. Kuring hajat juga ada bunga. Kun bae dah. Lauk emas lo mah. Aing. Ya wuk mah. Lauk emas na kersa umur-umur. Aing kuring mah dah. Kersa helaanan di dahar. Wah nita keneh. Nda peyak dah. Menang mesmol. Menang. Nga goreng oge. Nginyo ya nyeh. Aduh Gusti nu mah agung. Keukeun bae lah nu penting mah. Salamet teh kuringna. Buru-buru we atuh sugan we Ki Iban atawa saheula nu gara-gara kawin teh. Ah engke ngadangguan ieu. Kawin mah ngadangguan beunghar jeung ngadangguan pamerean ti Neng Torok-Tok we.
wahara mitra hanya kehabisan waktu sana kebojeng ngeroktok. Insya Allah dan sana sewaktu seorang sami-sami lajengkeun deui bae. Padaran dongeng Sunda nu judul yang ka Jogja Hijrah. Cita tantina buku Hijrah da pasukan Siliwangi. Episode nu kadua dina seri anu ka-41. Apunten kana samukawis kalepatan di SIM kuring. Pasti seueur lepatna dina ngeuskeun ieu cerita. Pasti seueur kakaliruanana. Apunten sakali deui apunten. Kembali waktu separantos tanya kapan deui. Wilujeng kantun. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hurip Sunda, Waluya Sunda.